Ah, aing mararudet euy, ngahiji jeung pamajikan wae na masih nyai gumrang gamrengna beak kadaek di usaha teu usaha rudet tinganan pikiranan hungkul. Tah geuninganan, Kang. Ya? Eh, Om. Kumaha, Kang? Di mana? Eh, di Aya naon tah? Aya naon tah? Lain. Aya perlu dibantu apa henteu? Heuh, lain sugan kitu ieu mah nya boga kenalan kitu awewe euy. Geus gampang di si Aki mah loba kenalan mah. Kenalan di dieu nya. Urang teh geus pusing euy Ayo. hiji jeung pamajikan teh. Heeh. Gitu jadi gumrang-gamreng wae kitu omonganana teh usaha teu usaha ieu Kang nya ka kulit teh nyarekan we beak dengkak. Gitu. Cik belah mana tuh Kang? Ayo geura ka dieu tah sakedeung aya Heuh, tapi ulah eh heula, tapi ulah loba beja bisi Oh, gampang. Iya bejanya. Urang teu boga rokok. Oh, geus gampang rokok mah aya di Rokok kulit. mah biasa ya buruan. Heuh, geus gampang gini. Eh, tah. Ye, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, kumaha? Ah, bra, aya Baraya, baraya ya tadi di jalan nanyakeun cenah aya awewe cenah di dieu. Oh, saya awewe geulis da kieu. Ah, sok we ngobrol lah. Lain. Ayeuna mah geus jeung jenisna. Cacat ulah.